Aya hiji santri begitu ngajina bagus, baca Qur'anna hebat, jadilah ustad, jadilah kiai. Di pondokna geus ngajar ngaji nya. Begitu balik ke imah mulai hayang menguasai masjid. Masjid kunyana dipilih imam-imamna, termasuk nyana hayang jadi imam. Mulai rada kacau di masyarakat. Kedua, manehanana hayang menguasai kekiaian, berarti rasa takabur aya. Datanglah nyana ka kiai kolot. Barang datang ke kiai kolot, kiai kolot maca Fatihah maghrib kan geus kolot. Geus kolot kan rero. Kunyana didengekeun baca Fatihahna teu bagus. Beres salat maghrib nyana ngomong, "Pak Kiai, udah sekarang gini aja. Pak Kiai udah nggak usah ngimamin, baca Fatihahnya nggak bagus. Udah sadar aja dah. Iya, dia udah nggak bagus baca Fatihahnya. Udah ntar besok-besok saya aja yang jadi imam." Tak iya santri kakarak bisa ngaji doang. Isuk nyana ngomong kitu deui. Tilu poe berturut-turut nyana ngomong kitu deui kitu deui. Akhirna cakokolot di dinya ieu goblok ieu budak ieu. Hayang jadi imam, imam nu aya di dieu digeser ku nyana, sakali deui sia ku aing tampili. Enggak tahu gua orang rawa pancing kali lu. Pijang. Bener bae kaopat peuting. Kaopat peuting begitu nyana ngimaman deui kiai kaopat peuting. Ku nyana dinasehatan deui kiai eta ku jawara ditampilingan. Suak ge. Kabur lo. Jangan ada di sini. Bukan begitu. Ini kiai tua ini udah enggak sah, bacaannya enggak bagus. Sah enggak sah, ini urusannya urusan gua. Lu yang baru datang, mabur lu sono. Akhirnya kulantaran ditampilingan sombong garep kieu tuh. Nyana balik deui ka imah kiaina ka ditu ka guruna. Cek guruna kunaon sih eta bararangep sagede kieu. Tempeleng kiai kata. Siapa yang tempeleng? Orang kampung. Atuh sia lamun ditampelingan ku urang kampung berarti teu beres hirup sia. Cicing deui di dieu hirupna. Cicing di dieu sia. Ulah balik 3 tahun deui. Waduh kiai, mangkaning kula ieu pan geus jadi geus bisa ngaji naon deui, ja Alfiah bisa, Johar Maknun bisa, mantek bisa, ngaji fikih bisa, fatuminah geus bisa. 3 tahun sia cicing lah di dieu. Ulah waka balik. Ulah waka. Berarti aya kekurangan di diri sia. Akhirnya ngaladen ka guruna. Nah, kuari mah lain ngaji fikih, lain ngaji alat. Jadi ku guruna titah macul. Macul. Beres macul sasawah gali empang. Tas gali empang nyana kieu bae guru nyiksa aing ceknya sia. Aduh, aing disiksa ku guru. Barang keur meujana ngomong gitu tak keur disiksa-disiksa ku guru deui tampiling goblok sia. Emang aing nyiksa sia tolol sia. Nyahoeun tah bahwa nyanda teh boga pikiran disiksa ku guruna, guruna nyahoeun. Nah, nyana kieu salat salat maghrib. Sholli fardal maghribi salasa rakaat. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Duh, dalam hati nanti dalam hatina. Waduh aing. Lamun di dieu bae mah aing ya atuh 3 tahun kebal keneh. Aing moal ka kawin berarti. Mangganing aing geus hayang kawin. Guruna nampilingan di ditu kok. Goblok sia. Salat kos kitu. Siapa paingan di lembur disiksa. sia hayang jadi imam, puguh sia salat ge hayang kawin, goblok sia. Masya Allah, muridnya nyahoeun, guru nyahoeun bahwa nyara salat kos kitu tah. Ila, oh berarti guru nyahoeun. Balik deui isukna macul deui, terus nyieun empang deui. Geus menang satahun, mangkaning 2 tahun deui. Geus mudahin rada rada leuleus, rada leuleus, rada leuleus. Kita manggulan kayu. Kayu ke belah ditu ke titah di panggulan deui, we kiai blon cek nya ieu. Ieu kayu titah dibawa ka ditu, ke ditu dibawa deui ka dieu. Boga pikiran kiai blon, tampil deui ku kiai. Jager bae. Sia ka aing nyebut bolon. Nah, iyalah kakarak sadar jana, Masya Allah. Ieu kiai nyahoan bae cek nya ieu ka hate aing. Aing sakakaler nyaho, ka kidul nyaho. Nah, inget ke Syekh Nawawi. Syekh Nawawi boga minantu ngaranna Najihun. Begitu lempang Syekh Nawawi tanara. Syekh Nawawi tanara begitu lempang tuh ti kampung naon gara Syekh Nawawi tanara kade ka mau di perjalanan kan aya pondok pesantren. Santrina loba, Syekh Nawawi makan santrina ngan boga 11 12 saat eta. Ieu mah di dieu ieu aya 200 santri teh. Eta kan minantuna teh, minantuna ngomong kieu di jero hate, aing lamun di dieu mah ngaji meureun bisa ngaji, santrina loba. Ditoel ku Syekh Nawawi. Lo boga pikiran di dinya bisa ngaji can puguh sia. Hate aing kanyahoan. Ih kakara ge ngagerentes doang kanyahoan ye. Saya juga tahu Haji Asba artinya ada pengen ya. Pengen apa? Dan ntar berdua aja ngomongnya ya. Iya udah ketahuan lah, adalah. Tuh, kanyahoan. Nah, ya si murid 2 tahun deui mulai kuari, Masya Allah. Koreng guru lain semata-mata ngaji nahu doang, ngaji alat, ngaji fikih. Ieu horeng penting nama, ya Allah ya Rabbi. Mulai kuari dibersihan hate tina takabur, tina ujub, tina ria, tina hasud. Geus kuari geus ngeunah. Salat nu tadina Allahu Akbar macem-macem. Manusia kan begitu salatnya macem-macem, tukang karung ka karung, tukang bebek ka bebek. Salat tukang bebek mah lain Allah, lain alhamdulillahirabbil alamin. Tukang bebek makan gitu. Tukang gabah gitu kene, tukang sayur. Nah, lamun geus beres bersih, salatkan ka Allah. Nah, ieu ge jelema si santri teh setahun keduana geus mulai rapi ka Allah. Piceun ria, piceun ujub, piceun takabur, piceun hasud, piceun hubul jah, hubul mah, hubul mal, hubul riasa, lempeng ngaji-ngaji bae. Ibadah-ibadah ke Allah. 2 tahun geus bagus, 3 tahun geus lempeng. Mantak begitu dek balik 3 tahun dipanggil ku guruna. Sia kuari beusi dek balik mantena naon ka ditu magahan ngaji di lembur. Lah embung lah kiai dek di dieu bae. Kamari mah sia geus hayang di imah. Kuari mah pan hayang di dieu. Nikmat ibadah ka Allah. Orang ibadah ka Allah mah henteu kudu di Mekah, henteu kudu di Madinah. Ja Allah nama eta-eta keneh. Bagi jelema anu geus wauh jeung Allah di Mekah jeung di dieu akur, di Mekah di Madinah jeung di dieu akur bae. Allah na eta-eta keneh ngaganjarna nu deuk nu nitahna Allah, nu ngaganjarna Allah, mun wauh ka Allah akur. Nah, isi budak geus 3 tahun lantaran geus boga nikmat ibadah, kuari titah balik ku guruna. Balik geus ka ditu insyaallah ayeuna mah moal aya nu nampiling, saurang ge moal aya nu nampiling. Pamit nyana ka guruna, ti guruna pamit langsung milu salat deui tah jeung kiai kolot teh. Maghrib milu salat babacaanana eta keneh kiai kolot, tapi diharap dihadapi ku hati nu ikhlas, nikmat karasa. Sapoe, dua poe, tilu poe. Ditanya ke kiai kolot, "Ceng, sia di mana?" "Abdi urang dieu keneh." "Ke, siapa pesantren di mana?" "Beja di anu, di kiai anu." "Masya Allah, ceng. Ulah ka mananya, cengnya." "Kunaon?" "Ke isuk mah aceng ngimama." Ih, ulah. Henteu, abah ieu geus kurang pati sehat. Coba aceng ngimaman ke isuk mah. Ih, henteu mah kiai bae, kiai henteu, aceng coba pangimamankeun ieu masjid. Akhirnya isuk mah tampil ngimaman. Begitu ngimaman nyana babacaanana biasa sakumaha keur ieu. Sapoe, dua poe, tilu poe kapakelah ku masyarakat. Sanggeus kapake ku masyarakat ditanya, "Ceng, aya aceng geus kawin teh encan?" "Encan." "Mus aya niatan kawin?" "Aya niatan kawin mah aya, ngan lah atuh saha nu daekeun ka kula tuh. Keur ieu mah keur kakarak bisa ngaji doang. Perempuan mana? Pokoknya gua wirid dah." "Ya, emangnya gua nggak tahu." Nih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Idz qala Yusuf li abihi ya. Baheula mah kos kitu, kuari mah henteu. Nah, kuari mah kan henteu. Lamun geus wauh ka Allah mah kabeh kan ngeunaheun. Ngeunaheun lamun geus wauh ka Allah mah. Lamun urang geus wauh ka Allah ya, santri bobogohan jeung awewe. Tapi geus wauh ka Allah moal hariwang. Kula sok nyontoan teh aya hiji santri kabogohna santri deui. Begitu duduaan di pos kamling. Hujan. Ngadeukeutan kan rapet. Begitu ndek dicekel kula laki. Cekel. Kunaon? Besi aya nu neuleukeun, coba emak abah deuleuh heula besi hudang keneh. Intip pula laki. Udah tidur. Udah tidur ya tenang dong. Di toilet. Kenapa? Besi aya RT. Besi aya RT, RW hudang keneh. Coba dideuleuh heula kabeh. Enggak ada. Pareuman lampu, pareuman trek. Ha, dempet. Begitu dek dipeluk, Allah besi neuleukeun. Wih, iya ya. Masya Allah. Tah, lamun nyaho ka Allah makan geunaheun. Isin ka Allah. Allah mah neuleukeun bae urang duaan kieu, Allah neuleukeun. Ya Allah. Coba lamun teu ka Allah gitu dicekel guys. Belah sini no. Megangnya jangan yang itu, yang mana? Yang empuk-empuk dah. Eta kan teu jauh ka Allah. Ya, lamun jauh ka Allah mah moal. Asa dideleukeun ku Allah, moal hariwang. Urang boga keyakinan Allah neuleukeun, moal hariwang kajeun ka kamana. Kajeun ku kumaha ge. Nah, ieu akhirnya ditawaran kawin ku kiai, daeklah kawin, sanggeusna kawin kakarek berpikirnya nak Masya Allah. Horeng ilmu teh lain sakadar ilmu nahu, ilmu alat, ilmu fikih, tetapi nu paling penting cicing di imah adalah ilmu batin. Ilmu jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu paling hese ya, nu paling hese lain nungtun jelema tina teu bisa maca Quran jadi bisa masih kecil. Menuntun santri dari tidak tahu baca kitab jadi bisa kecil. Tadina teu bisa maca Fathul Muin ditungtun ku kiai jadi bisa leutik. Tadina teu bisa maca tafsir lantaran ditungtun ku kiai jadi bisa belum apa-apa. Nu paling hese teh nungtun santri, nungtun masyarakat, nungtun umat tina henteu nyaho ka Allah jadi nyaho, tina nu henteu ikhlas jadi ikhlas, tah nungtun eta nu hese. Ku ayeuna sakitu ibu-ibu, bapak-bapak, para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Satu, hiji perhatikeun urang hirup di alam dunia sing nyaho jalan. Sing hade jang balik urang. Nomor kedua, teangan panutan kiaina nu bener-bener ikhlas nungtun urang tina teu nyaho ka Allah jadi nyaho, nungtun urang tina teu bisa ibadah jadi bisa, nungtun urang tina teu ikhlas jadi ikhlas. Mantak tingali panutanana lamun masih keneh nukerkeun hukum jeung dunia, nukerkeun agama jeung dunia, ulah ulah harap bahwa agama bakal luhur. Hiji di lembur urang, di daerah urang, di negara urang, bahkan di dunia, lamun masih kene tuker jeung dunia moal maju. Sakitu ala kadar malam ieu urang kukumpulan jang nyaho jalan eueuh deui hiji-hijina pondok pesantren jeung majelis taklim. Isuk pageto awas terakhir urang di jero rahim keluar ke alam dunia, pepeta neangan jalan keluar roh urang balik deui cabut set. Lamun kuarina nyaho ka Allah, roh urang bakal babalik ka Allah. Lamun kuari teu wauh ka Allah, roh urang moal wauh jeung Allah. Maka roh masa geusna kaluar aya tempatna, awak urang mah dibawa ka leuweung. Saha itu? Kiai Asba paeh. Saha itu? Kiai Haji Bahri paeh. Saha itu? Lurah modar. Saha itu? RT koit. Saha itu? Haji Pendi ngejejes. Paeh kabeh. Nah, ditutupan kan adalah sebodoh ka neraka, ka neraka. Je atuh ulah.